dina sedekah bumi urang teh intina mah syukuran, wajib disedekahan. Muka hiji urang ngamumule ada budaya leluhur urang, kolot-kolot urang sepuh urang kunaon sedekahna ku doa. Ayeuna urang ngumpul mawa tumpeng mawa nanon hanteu berbagi, intina berbagi jeung sesama urang. Ieu rasana kumaha, itu rasana kumaha, seperti gitu. Mantap ulah salah paham tentang sedekah bumi kade. Sakali deui kuring jabatan kuring 3 tahun ka hareup deui, kahayang kuring hayu kurang kompakkeun. Wah mungkin orang Sumber, orang Jati Tengah, orang Pilangsari ngompakkeun warga urang moal. Batur mah seseurian. Puas teu kondusif wargana, puas raribut bae wargana, senang. Tapi orang ulah sampai seperti gitu. Mantap cek kuring ge ala nu pinterna seperti binatang semut. 3.700.000 ditambah bos naka 1 juta, berarti total di masyarakat kadek lainjang kuring lainjang desa total 4.700.000 ditambah bos proyek. Terima kasih bos proyek Bapak Nata dan Ibu Ade, yang mana beliau telah memberikan santunan ataupun sodako. Alhamdulillah terugi lah proyek dengan jumlah santunan 60 orang dan nominal ke uang Rp100.000 dan beras 5 kg. Mohon bisa tahun depan lebih dari ini Bu. Wayang hayu bari dikieuan sodakoh ka fakir miskin jompo sareng ka yatim piatu malah leuwih alus. Mata kayu orang sama-sama ngadoa mudah-mudahan dijabah ku Allah tahun depan. Tatanen kita, palawajah kita, tanaman apapun yang ditanam di bumi, kita bersyukur ke bumi. Intinya kita harus memajak ke Allah, meminta dan memohon. Mudah-mudahan tatanen kita, tanaman kita bagus lebih dari tahun ini. Kompakan karempet desa warga desa Jatiraga dina musim tanam anu kamari dina pengendalian buropiokan beritna kompak pisan. Alhamdulillah tiasa 150 hektar masih tiasa panen di desa Jatiraga. Di desa Nusanesma aya nu teu panen pisan gitunya, aya nu nepi ka aduh setengah nagente gitunya, setengah lahan desana terpanen. Nah desa Jatiraga mah masih mending lah, paling 20 kapal ditumpul anu eta ge pedah kekacaiannya pedah. Yatim piatu desa Batur mah moal nyahueun Bu. Moal lamun ieu budak teu boga indung bapak. Mantap kunaon sabab hayu urang kompakeun jang sodako deuk saha deui, deuk saha deui nu mere Batur mah mere da teu apaleun manehna yatim piatu urang-urang keneh. Kumantak kitu beupeujeuh ieu mah mepeling jang naon si harta da pasti dihisab. Tapi orang sodako bila bakon sodako insya Allah selamat kade, meuli baju meuli nanan ge pasti dihisab.
dipertanggungjawabkeun disabkeun kumantat tingali ibu-ibu betos jompo deuk saha deui lamun lain urang anu jarajag nu sarehat. Insyaallah mudah-mudahan tahun hareup tahun depan kita lebih diutamakan lagi untuk yatim piatu dan jompo. Amin. Hatur nuhun. Kuring mere pesen ka warga Desa Jatiraga ya khususna. Atas nama pribadi kuring kepala desa jeung warga. Proyek tahun ieu alhamdulillah ieu bos proyek luar biasa. Di awal nah pernah minta ka desa salah sayjina ngahadean bendungan Cibuaya henteu teu minta keusik teu minta semen paling minta ge pang tingali ke nu mana nu perlu dihadean. Bukti nyata nu urang ayeuna ieu borong-borong desa teu minta bos proyek inisiatif geuskeun ku kuring da bagian kuring masalah pertanian kurang kumaha. Mudah-mudahan urang ngadoa kabeh ieu anu aya di dieu ya terutama bos proyek dingsing dilancarkeun rezekina. Mudah-mudahan tahun hareup sedekahna leuwih gede deui. Amin ya Allah. Itu mangga. طول عمرنا في طاعتك يا الله وصحيح أجسادنا وقضي حوائجنا ونور قلوبنا وأحسن أخلاقنا ويسر أمورنا وثبت إيماننا ذنوبنا وواسع أموالنا وأرزقنا حلالا طيبا وارزقنا علما نافعا وعملا صالحا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.